wilujeng sumping sareng Ciboncel. Ayeuna Ciboncel lapar. Ngolah kenaon aya nami? Biasa lele ki mangih lele tadi sorangan ya. Lumayan tuh. Ayam murah ada karak 5 kilo mah. Diolah kenaon aja naon tuh ya? Urang jeung lele chicken crispy. Lele crispy kan. Oke, ati mada meureun Jadi ngiluan. entong chicken hungkul, entong hayam hungkul di crispy kan teh. Dia urang cobaan di crispy kan teh. Oh, bener. Urang cobaan di crispy kan. Kumaha rasana sugan edan bukan nama ieu rasa. Sok atulah. Iya urang asakan luar, ieu urang pake maraban si Aki. Ngarah montok tong boncel teuing. Ku lele ukuran setengah kiloan. Urang ala dagingna hungkul luar. Arah eueuh tulangan. Nah, ki urang ipiskeun kieu, urang ala dagingna hungkul. Terus mesti ipiskeun kieu kumaha ieu ya? Ieu ke urang samarangan ku sorangan ki. Pan Aki sorangan ngarti eta geus buntung geus cara roplok. Sok we ngeunahkeun lah ieu mah tuh. Yang digeunahkeun Di crispy cenah ieu teh kawan-kawan di crispy. mantap. Tuh, pisang matongan. Dah, ieu huluna ieu urut nyisit. Urang goreng garing. Urang jieun crispy ieu na kita. Oh. Urang jieun crispy. Aki bagian Aki asupkeun ka dinya ke manheula. Kayak naon eta? Cisareat ieu Cisamara 12 ki. Oh, sabar 12 anu kitu. Tah nu kieu. Tah. Tadi ka pemirsa geus diwangkungkeun. Tadi dia ki. Oke, apa ngasupkeun ieu na ya. Tok sorangan ka ieu laki. Ah, ieu ngasupkeun tah. Nya, lur, ngasupkeun dina ka dieu tawang ke ngarah nyerap bumbuna karena lelena. Jadi renyah di kagialna oge, crispy na. Tuh, nang motongan ieu teh, pangamotongan. Oh, renyah. Arah renyah di daharna itu. Bumbuna ge menyerap. Kalian yang ieu na yeuh. Kalian lah. Nah, kurang jen crispy uluna oge pasti nyakrek ya pokoknya mah.
kurang gede euy wadahna. Urang siapkeun tepung tariguna lur. Keur bahan-bahan saya jena. Nah. Nah, ini mah Jadi dah perasa pokoknya mah. Dirames, diaduk biar rata. Merah rata. Itu merah rata. Diratakeun samarana. lele crispy teh nu kumaha rasana. Pokoknya mah aki mah teh kabungbulengan lah pokoknya mah. Sok atuh. Ya lah eta cenah eta pangki. Sing sabar ya, surung cenah surung. Urang asupkeun kana adonan. Dirames-rames. Tinggal goreng lur. Tinggal goreng sarabi gitu. Katelna ge buadag. Oh, minyakanlah katelna. Mau gurih-gurih nyos. Mantap Ki. Lebih mantap dari terik matahari lur. Nah, bumbuan. Bismillah. Gurih-gurih nyoy. Uluna orang goreng.
Naon tadi tengah teki teki Ieu teh tadi teh ngaranna teh naon? Crispy lele lin. lele crispy Oh, lele carita crispy. teh pokokna mah. Coba. Sok coba lah. Sok dahar eta. Enak tuh. Mantap lur. Mantap. Crispy lele. Yuk. Asak mas penting lada nanu kita Akan sangguna ieu. Cuci mulut. cuci mulut Cuci mulut eta terus dua piring nih dikat deui da di mana di imah udah piringnya mana di dia